Jadi panggih jeung dalil teh ulah nepi ka beuki silo. Sabab utek tongo walang taga roh pati gogodongan eta kabeh tunggal makhlukna si lain cing ngudag ilmu kana katunggalan. Tunggal hartina lain hiji, tunggal teh hartina ngahiji, tunggal keneh makhlukna. Sedengkeun ceuk pangeran oge saha-saha anu ngabalieur tina ayat-ayat Allah rugi keur manehna. Ngandika dedeuh teuing ah. Naon euy? Kuring mah da sok ngadengekeun berita. Terus puguh we abeh nambah wawasan. Lamun kurang pangalaman hirup mah deuleu ah. Sarua jeung leumpang atawa teu berilmu hirup di dunya sarua jeung leumpang tengah peuting. Bari poek mongkleng buta rata ai titajong titajong wae mah jeung tikus rukudu. Pasti ai titajong jeung tidagor mah kudu we. Ngan kade deui. Di mana urang keur poekeun da loba jelema nu nyaritakeun sanajan bari tengah poe ereng-erengan caang mentrang-mentreng paribasana. Heeh. Aya jelema nu ngomongkeun atawa nu nyaritakeun nah kuring teh hirup teh poekeun poekeun teuing bari ti beurang. Bari keur caang. Sabalikna sanajan urang ti peuting tengah peuting poek mongkleng buta rata. Urang ngebelaan diri supaya hirup ulah titajong nya neneangan seuneu nepi ka nyieun obor diseungeutkeun eta obor teh kana seuneu bray hurung lain ngagunakeun caangna malah kalah ditenyo seuneuna atuh kalah beuki silo. Jadi panggih jeung dalil teh ulah nepi ka beuki silo tapi cing beuki eces jentre tanda-tanda keagungan pangeran. Sabab utek tongo walang taga roh pati gogodongan eta kabeh tunggal makhlukna si lain cing ngudag ilmu kana katunggalan. Tunggal hartina lain hiji, tapi tunggal teh hartina ngahiji, tunggal keneh makhlukna eta-eta keneh. Sabab manehna utek tongo walang tagaroh pati gogodongan teh sarua jeung urang pada makhlukna keneh. Dina Fatihah alhamdulillah ari hartina teh sadayana puji, sadayana puji ieu teh kagungan Allah. Tah kaurus ta alam ku cara puji jeung syukur teh. Itu ngan cara muji beda-beda. Allah geus ngajadikeun reungit ceuk sabelah paningali eta reungit teh pibahayaeun mawa panyakit, tapi disagedengeun eta sabaratus urang jelema nu boga bati tina obat nyamuk. Malah nepi ka nyieun pabrik obat nyamuk, ku ayana nyieun pabrik bisa mukakeun lapangan kerja. Jadi positif jeung negatif di dieu teh pek gunakeun. Cenah eta si lain ngomong deui ku dewek karasa si lain teh tina melang. Tina kanyaah nuhun ku dewek ditarima. Ngan ai dewek moal dek kapangaruhan ku pangancam-pangancam batur. Jelema geus teu sieuneun diancam ku neraka. Kalah dilelewe dunya rek kiamat teh noyod deui dina kagorengan. Kecap kiai, kecap ajengan teh didenge ku liang pedut. Asup tina ceuli katuhu biji tina ceuli kencangan ukur sumuhun dawuh hareupeun. Nu matak baheula mah can aya kiai, can aya ajengan geuning budak sunatan teh di mana nungga teh kudu diruat ku dalang. Sabab lamun teu diruat eta dihakam dihakan kala. Padahal kala teh waktu. Da ai ku wayang mah eta mah jadi filosofi, jadi simbol. Tingali dina surat wal asri saha nu teu kaancam kabeh yen manusia nu hirup di alam dunya bakal pinanggih jeung karugian nu kumaha nu teu rugi angin jalma anu iman jeung amal soleh jeung anu sok saling wasiatan ku hakna dibarengan ku sobar itulah jalma nu karuat. Kitu tah jalma nu eta nya nya heeh tarima ku dewek. Moal geumpeur sanajan jeung hareupan leuweung anu pinuh ku sasatoan. Sabab Allah geus nyiptakeun eta leuweung, leuweung jeung dewek eta keneh. Gusti. Sabab dewek jadina kieu teh tina tutuwuhan. Ai tutuwuhan pangna jadi. Aya cai, angin, bumi, seuneu. Jadi kekuatan, jadi sungsum, jadi balung, jadi bagal pangawasa inung jeung bapa. Jadi we dewek, jadi mani nu ngajadi. Nu matak jahit inung bapa si lain, inung bapa dewek. Nyaeta ku kasolehan. Cara ngagunakeunana, nyosialisasikeunana ayeuna pek ieu. Ieu alam puji ku maneh. Muji tangkal sampe tina satangkal jadikeun 10 tangkal tina 10 tangkal jadi ratusan tangkal. Puji kodim ala kodim teh taneuh anu pangheulana urang nu paneuri puji nu paneuri ka nu ti heula. Pelakan naon lamun di tanah batur sokeun kalana cenah ku batur. Sedengkeun ceuk pangeran oge saha-saha anu ngabalieur tina ayat-ayat Allah rugi keur manehna. Mana ayat Allah teh? Heuh kitab Al-Qur'an sabaraha pan aya opat Qur'anul Adim, Hakim, Majid, Adim, Majid, Karim. Heeh. Tah ayat pangeran teh di mana aya fakir miskin kokoceakan teu barang hakan ku anjeun dileoskeun atawa teu direret hartina anjeun geus ngabalieur tina ayat-ayat Allah anu bukti. Da ai Quran mah hudan hartina pituduh asli mah tah koceakna fakir miskin. Nepi ka di PHP, PHP-keun eta ku Allah fakir miskin. Duit nu halal we si laing ladang digawe lamun si laing jadi pegawai negeri atawa daek usaha menang 1 juta menang kesang si laing ulah waka diparabkeun atawa ulah dihakan ku si laing heula lanan atau di pamajikan anak ulah waka dibikeun kayaknya sahiga can dijakatan 2,5%. Sabab naon didinya aya hak fakir miskin hartina maneh teh di mana boga balong balong saat ai tigirangna teu dikocorkeun rajeun ge dikocorkeun eta balong teh sul we diantep teu make kokocoran deui eta balong pasti eta bakal leber balong teh nya caina mah loba ngan lauk eueuh ngalencar loba dunya mah ngan nikmat teu aya. Dewek mah dek mere moal mere lauk ka siling terek mere jeujeur we. Pek mikir nyieun eupan mah cing meunang lauk jadi moal eureun akal kikian teh hayam gegerepekan dina kurung hayang kaluar tibatan kaluar kalah beak bulu engke ge kudu bogana dibukakeun. Oh kitu ih keuneh da waktu nu nangtukeun mah ai melak sampe ayeuna dirabut ayeuna beutian moal moal ke waktuna. Ulah ara di mana narima cacian makian ti batur. Sabenerna eta teh pupuk keur ngaronjatkeun harkat martabat darajat urang salaku manusia anu dimuliakeun ku kersana Allah Subhanahu wa taala. Tak ieu teh nepi ka kieu teh ngaranna ge perjuangan. Aya perjuangan tangtuna aya pengorbanan. Dina pengorbanan aya ikhlas jeung ridho. Dina jero ikhlas jeung ridho aya karena Allah. Da urang Yahudi ge barang bere ikhlas jeung ridhoeun, ai teu karena Allah teu jadi ibadah. Ibadah keneh cenah teteh ngeuretan kuku, nyunatan, ngurut kumis. Geuning urang Yahudi ge sok ngeuretan kuku. Ngan anu sok direuah-reuah iwati nyunatan. Neukteg kikicupna sirit murang kali. Nek eta teh neukteg syirik pidik yail kaniaya sabab naon si lain gubrag ka dunya teh kullu mauludin yuladu ala fitrah yen sakabeh nu dilahirkeun ka alam dunya dengan keadaan bersih. Di mana dibere dahar ku indung bapa disusuan gede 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 cing soleh ujang cing guna maneh teh pikeun kepentingan nagara jeung bangsa cing cager cing bager tuh nu dipelakan mapan eta ku indung bapak teh. Tapi naha model urang boga sawah aya nu dipelakeun pare tapi nu heula jadi mah bebeluk jeung jukut. Aya nu dipelakeun kasolehan, aya nu dipelakeun kaimanan, tapi kade dina batin maneh bakal aya nu jadi tanpa dipelak. Naon syirik pidik jail kaniaya iren parasten dudupak rumpak ngupat simuat ujug ria takabur nyaci maki siksik melik teu kaopan teu payaan cap jahe buntut kasiran bedegong muntangul jeung kelud. Wayahna kudu ngored euy. Nu matak dina perjuangan ieu ulah arajeng syubaha ngeureuyeuh nikreuh sanajan bari pateuh gunung oge bakal disahanapkeun mumuncangan. Ulah ceurik ku drama, ulah ceurik ku seni, tapi pek cing asli, cing panggih jeung jati diri saha anjeun, ti mana anjeun, dek ka mana mulang anjeun. Naon maka jeung ceurik ku drama. Oh, ceurik ku drama teh seperti dewek ngadoa tapi dewek teh sisidueun gini. Semoga Allah menerima tobat kami. Gubuk teh mewe. Da dewekna ngomongna kitu make drama. Jadi kabawakeun mode budak geuning budak dek ceurik karek merweng ceuk dewek teh uluh kunaon kasep. Wah, kalau beuki tarik krepek. Tapi keur sorangan nyaring tengah peuting euy. Jadi ceurik ulah kabawa ku puisi tapi cing asli sia teh bakal balik ka anjeunna ngahiap ngahayu-hayu teu beda ti gagak ngelak ngasuhunan supaya maneh balik deui ka jati mulang deui ka asalna sabab maneh pinuh di dunya kakotoran. Oh. Tak cara bebersih teh sok urang bajuang merangan kakedulan kamuntangulan cara Nabi Ibrahim baheula pan memeh jadi raja tauhid teh neunggeulan heula patung. Ai patung teh ngajentul eueuh gadag ku uleun ti mimiti patung leutik nepi ka patung gede pek pek prekan ku si lain nyaeta muntangul kedul ai nyatu beuki ibadah mung teh teh kudu dibabu ku sia pek-prekan ulah hirup ku panyukup ulah leber ku pamere ulah sugih ku pangirim tapi cing mikir sorangan kitu. Alah jadi kayana ieu serangan-serangan teh sabar jeung tawakal. Ceuk Allah dewek merek ngabuktikeun janji Allah lamun cicing dina jalan kami maka kami bakal nurunkeun 5.000 malaikat pikeun ngaping maneh. Tenang. Sanajan teu dipaehan batur urang bakal paeh anger kitu keneh. Tapi cicing dina jalan Allah. Sarua nu iman jeung nu teu iman garong ajengan sarua bakal maot ngan nilai maot beda. Mun si gareng berebeja kitu teh wah moal abus. Pancek Allah ge kitu keur nu kupur moal aya pitulung, Ai kupur teh hartina tina kupar, hartina nutupan, nutupan jiwana ku kasombongan. Oh. Ieu mah ka si laing ge. Sabab si laing teh ngaran teh dawala. Lamun dicokot kana ilmu hana caraka da teh genep wa salapan la 10, genep salapan jeung 10 jumlah 25 nyutat kana kakasih nabi. Duh. Apal eta kana ilmu numerologi unsil atuh aing. Kaluaran unsil. Masih rahasia skripsi na menang meuli. Aing mah asli deui. Si kuliah teh gede engkik. Halah. Nya nuhun atuh. Heuh kuring teh moal kapalang atuh lamun kieu mah. Heuh kitu. Tapi niatannya hade terus, terus, terus. Ulah kaganggu hate teh di mana aya nu nyareka, nu nyaci, nu maki, terus mulus. Istiqomah jejeg anceg teu ungut kalinuan teu gedag kanginan. Nya atuh. Nya nuhun ah sawang siuna euy. Kadulur kitu teh. Deungeun-deungeun mah bieu narima aing teh. Geuning kadorna mah komo kalah diciduhan aing teh. Heuh batur mah nyebutna ge ilmu sesatkeun bae da batur. Urang ka batur ulah. Dek hujan meureun ah. Ah nah situ cuma lodo hujan. Dek eta ngaguru. Naon euy? Sampurasun. Sampurasun. Rampes. Ya nu ngaguru tadi teh euy geus deukeut. Jadi nu tadi teh. Kumaha atuh ah? Heuh. Dagoane. Bisi eta teh pangirim batur. Ganggaong warjit jeung sajabana hehe. Telu galong ge kakang teh. Bisi guna-guna heuh urang gunakeun eh. Na teu sieun akak kudu kitu teu. Wani teu. Lain sagala henteu ari aka. Heuh da teu hir teu lahir. Teu nyaho-nyaho acan keur naek. Sugane ku ayana kieu teh jadi nambah pangalaman atuh aing. Ulah kaget euy. Ajak kaki sampean. Oh, Raja Bagong reun. Bisa jadi Raja Babi. Sampurasun. Rampes. Dupi jalan dek nepungan Prabu Astajingga kapalih mana? Lain seuri goblok. Ieu meureun nyaho ngaran teh nyaho dirupa teh. Heeh, boting beja. Maneh petugasna atawa rakyatna? Rakyatna. Hah? Rakyatna. Ai rajana belah mana? Mangga antos sakedap ke dietakeun. Heeh, omat informasikeun ka uing euy. Alus ka manuk teh. Aing pasti. Bisa ka manuk akang. Burung camar. Burung canar teh ieu ge. Burung camar. Sanes abdi mah klan Anis cacing. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Weh. Sama manegan Islamnya. Nuhun, punten atuh sami. Saliran juga. Saliran jeung urang. Ahli sunnah wal jamaah maneh? Atawa ahli ekonomi? Atawa ahli sejarah? Salik lah. Bener mana Islamnya? Oh. Sing ai salat lohor sabaraha rakaat? 7. Bener pisan eta jelema. Opat itu. Opat. Oh, si itu berarti lain Islam. Dikarek diuji kitu ge. Diselok gitu. Heeh. Sami sareng abdi atuh. Rusing-rusing tadi hiding ngabela ka rasa. Tersangka kening tersangka hese sape teu kapake anu tota ngabela nandangan katungaraan cinta tresna di mangumu tersangka bela no kencang. Nayaga nu nyarangan sadaya paku metek ngeturkeun aku nyanakan kawilujengan kasadaya kaum dangu. Padudi teh kula. Kuntiris paranjang penting ngalah kurang di korangan. Abong titis tulis diri tungara abdi sorangan tungara abdi sorangan. Kanu jauh sok dibelah suka teuing lamun panggih Dari Pak Usman datang kula. Di batang pegaturian suka di beri kupati pangpring ah, pangpring bintang kukus jadi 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 tilu Allah ngiring abdi ngiring najan pupus abdi rek milu pangpring ah pangpring bintang tujuh rararararangeuyan ngiring abdi ngiring ngiring abdi ngiring mun jauh tonga kereyang agan hari kamana kamana mah kamananya. Kadia wangunan rinekah kadia lengeran. Apa kadia wangunan rinekah kadia lengeran kadia lengeran. Ya. Aja kaget. Hei, makhluk goreng. Makhluk jelek. Orang jelek. Lain marukana dipuji nyebut makhluk goreng timureun seuri. Atoh. Lain disangka nasi goreng, makhluk lain nasi saja. Oh, mojeuna we wayah kieu mah. Eueuh. Mun nasi dus aya atawa nasib goreng. Aya hakna atanapi kewajiban abdi salaku pribumi sing ngahaturanan wilujeng sumping ka tamu-tamu anu rawuh. Nanging paralu narutus gunung palias narajang alas sim kuring teh maklum kaayaan di kampung padusunan. Sareng teu aya ibar ti tadina bade kasumpingan tamu teu sasayogian sini tuangeun leuteun. Aweuh kagableg we anjing mah. Lain jelema ngewa kitu nya. Asal calangap. Mung nyuguhan teh mah goblok. Disangka jelema koret mah kitu nya. Dupi pamaksadan teh atuh naon ieu teh. Kula dek nanyakeun ai nagara Banyumuda mana? Nagara Banyumuda? Ya. Teu aya nagara di dieu mah sih. Nah, make nagara. Ya setiap aya ngaran aya tempat, aya bukti. Dengekeun kubur. Aya oge tah ti palih dinya ka dieu nagara Amarta, ti palih ditu ka itu mah nagara Astina. Ieu mah kareh ka Banasapon ku Amarta, sanes abdi rek nya nagara di jero nagara. Mung abdi mah ieu teh salaku bangsa, aing bangsa anu ngabogaan rasa tanggung jawab nyaeta pikeun ngaronjatkeun dina sagarupa widang kagiatan gumantung kana ahlina. Tah sim kuring mah ahli tani di dieu teh, ngalestarikeun ieu alam ngan ku masyarakat di dieu sim kuring teh sok disebut raja yeun kokolot kitu ngokolotan barudak nyen koperasi jeung sajabana ngarahkeun supaya terarah kitu supaya aya dina paningkatan dina sagala rupa widang. Urang teh ulah jadi bodoh wae, hirup teh geus kudu dewasa ayeuna mah kitu. Sing eleh ku urang tas ulah eleh ku urang Tasik. Urang Tasik mah tuh tingali maka jeung bisa ngiriditkeun teh apruk-aprukan samakna kelomna payungna payungna bobokona teu kurang-kurang pan teteh. Heeh, aing kudu nyieun tukang hit kieu lah goblok. Meuli we aing mah. Ku salah tarima aing nu geuleuh. Aing nu ngaran Asta Jingah teh saha? Kuring. Wah. Anjing. Manya raja kitu kuleuheul. Rajana kuleuheul komo rayatna sia. Nempona teh kana wujud. Heeh. Padahal mun teu pangeran ka manusia mah teh dumasar kana rupa jeung pangkat padahal. Heeh. Rekep dengdeng papak sarua hakikatna mah. Lamun bener maneh anu ngaran Asta Jingah, kaula jalma nu pupuluh pembunuh bayaran aing deuleu. Jiger dupi jeger jeger teh turunan turunan ti sakolot aing jeger bapak aing jeger nini aing jeger aing jeger teh naon maot. Matak aing mah turunan ti jalan lejer. Maksudna teh dipaehan ku aing. Aya nu kitu nya togmo. Paingan eta agama diturunkeun nya euy. Yen jahatna manusia mah di mana jahat leuwih ti sato. Langkung. Heuh PKS aku mah galakna maung can aya ngadengekeun maung anu nyoke janela der maok radio. Bogana dipaehan. Sadaging-daging we. Dedeuh teuing. Nepi ka diwakafkeun kana sato eta jiwa. Darajatna teh leuwih ti sato. Padahal wujudna teh wujud manusia teh era-era ku cau. Ari cau kumaha kan? Heuh cau mah geura pektuar ku si lain. Jadi deui cau potongkeun deui jadi deui. Cau. Manehna teh rumasa hirup teh can can buahan heuh can cauan. Tapi di mana geus cauan mah geuningan euy we mun eueuh anjeun mah meureun. Tega sampean. Tega pati, tega modar sia. Mangga mundur. Atuh geunaon mamawa abdi atuh. Ai ku salira mah diuk heula. Aing hayang mesakan. Haras milu aing. Perang-perang dulu-dulu bae ketemuan. Keun bae atuh aku kuring. Mundur mundur mundur. Mundur. Oh, da kuring oge cicing mundur mundur mundur. Keun deh, ieu mah bagian dewek. Tulung. Tulung, tulung. Tulung. Alah. Alhamdulillah euy selamat euy. Ah, tadi mana we? Yang sang di tengah balingbing. Kotokeun ade. Haseum. Lah, aya Bang Bara deui. Kelok sia. Jadi tulungan kan jadi tulungan nyebut Bang Bara ongko. Tolong. Wah, boa aya kajadian ieu. Udah wot, tolak. Udah. Ah. Oi. Ah. Oi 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 oi. Ah, naon sia teh naon? Aya ka hirup. Hirup. Dulu. Naon? Ari si lain. Kuring mah geus paeh. Banyak geus paeh kecelok duit. Udah, udah, udah. Hei. Udah. Wah, Gusti nu Maha Agung. Ah, Bapak Komandan ka dieu. Bagyanya jelema mah kumaha syariat. Syariat kumari akang. Panjang irungna, panjang umurna ge. Panjang Nuhun agan. Hakikatna pitulung Allah ieu teh abdi. Ti mana we geuning akang? Ah, euy. Udang itu. Aduh, punten agan abdi tadi nyangamkeun Bang Bara. Naonan atuh? Oh, bakati ku atuh we. Nuhun agan. Nuhun. Sembah kapihatur, nuhun. Manggih kajadian naon maneh? Hah? Manggih kajadian naon? Aya nu nyerang agan teh sababaraha kali ka kampung abdi teh aya nu nyerang. Maksud? Ya, jadi kambing hitam ya abdi teh. Padahal kambing beureum. Cicing da wala teu nyari sia mah. Oh, kepatur. Tuduh goreng misalkan. Serangan ti mana wae? Di negara Astina. Sarombongan dipimpin ku Resi Drona. Pajarkeun teh cenah kajadian-kajadian gempa bumi sareng sajabina di nagara Astina teh gara-gara abdi cenah ngaku raja. Bener maneh ngaku raja. Ah, teu hir teh walahir kan. Nya raja nama mulai raja Astina meureun raja beunghar ya abdi mah rajana sangsara. Kitu. Abdi teh nya kitu teh menak tempat curcor cai nu harerang nya dimangpaatkeun ku abdi teh kulan. Da puguh sumber daya alam manusia kieu beungharna urang teh kantun urangna we SDM na. Abdi teh ngajak ka para nonoman masyarakat di kampung Banyumuda teh kulan. Jadi masyarakat anu cinta lingkungan, masyarakat anu madani teh nu kumaha kitu, masyarakat anu berbasis religius kultural sareng wawasan lingkungan nyata ngalaksanakeun kasolehan sosial. Dina waktu ayeuna nanging nya kitu geuningan ngaran-ngaran perjuangan teu leupas tina pengorbanan. Ieu. Jadi lain niat anu negatif. Aduh, ampun teuing agan abdi teh. Salalah tarima nyebarna mah cenah maneh teh nyebarkeun ilmu sesat. Eta oge aya sing anu sumping ka abdi mung sesatna teh sesat napas. Sesak eta mah. Sesak. Ieu mah sesak. Gitu aya oge anu sesut hirup. Ya ku abdi teh diubar aber jadi calalager barurang tarimana teh kitu kulan ka abdi teh nganuhunkeun. Sanes kumang rupi harta bana geuningan ngadon buntas bantos di abdi kitu sesarengan. Da kitu geuning prinsip di dunia mah lifelong education. Jadi sepanjang hidup kita itu belajar terus, belajar, belajar, belajar. Sanajan abdi tos kolot kieu ulah boga rasa tinggaleun, ulah boga rasa terlambat. Soal diajar mah hirup di dunia. Cek urang Inggris teh mah better late than never. Hartosna teh lebih baik terlambat daripada tidak pernah sama sekali. Itu ti abdi tetekan di bejaan ku abdi. Tah ieu pahlawan kabeurangan jagan. Gelo beja mah. Tapi kade sia. Naon lah? Paman Arjuna mah kapangaruhan ku Dorna. Loh. Kitu lah. Ieu. Maneh cing hati-hati malah bapak maneh diancam maneh. Wios. Coba kalah sawios. Heuh da aing percaya ka Allah atuh. Heupan gara-gara urang pangna kolot diancam kitu teh heuh keunah. Nya ngakeun teh mah kana kagungan acara. Nya. Jadi maneh pieu ku melayang di awang-awang teh dialungkeun saha teh dolmi teh teuing ngaranna mah da ngadon buburu. Buruh naon? Pembunuh baraya bayaran ka ngabunuh abdi. Ngan ieu melange si gareng mangkaning keur tibrah hees. Alah bawa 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 diduruk tempat euy. Kumaha tuh? Sabaraha urang? Seueur agan. Tapi bangsana teh jurig wungkul bulan. Di belah mana teh? Kali ditu. Idit. Abong ahli nanya juragan Gatot Kaca. Sekoleweng sekoleweng. Eta nu disamber ti luhur karunya mah. Kuatir teh kitu teh. Ditewak punukna parieuskeun gadona ka tukang drekdek. Koceak. Kawas kelenci kitu tak ku heulang. Nya. Astra jingga diungkulan bedama ku Arjuna. Ngandika sastra jingga abdi lah. Maneh anu salila ieu teh ngaresahkeun sararea, ngamarudahkeun balarea, nyieun kaonaran Lamun diudag kana politik negara dina harti maneh terek ngadudomakeun antara Kurawa jeung Pandawa. Sabab ku ayana maneh cicing di perbatasan ieu teh dina harti urang Kurawa di nagara Astina loba kajadian anu teu diharapkeun gara-gara maneh. Naon tanggung jawabna? Teu bisa ngajawab alasan tetepat dina harti ieu pansarobah bakal meulit dina beuheung maneh. Jawab cepot sae lah. Naon alasan maneh? Sia. Alasan abdi menyaah ka nagara sareng ka bangsa, bakti diri ka nagri sabaraga ka nagara, dalah dugi ka pati oge moal bohong abdi mangga tega lara tega pati tega pati ilang dunya sawarga gunawi ayu papatan patap perlaya caang bulan 14 teu sareng teu maleukmeuk Balungbang timur jalan gede sasapuan. Ai parantos dugi kana waktosna abdi kedah kieu sapertos jalmi di udag-udag mau manehna lumpat ngagebruskeun diri kana gawir muntang kana tunggul, sedangkeun di handapeun eta gawir teh walungan anu pinuh ku buaya nu keur lalapar ngaragragkeun maneh buaya keur lapar naek ka luhur maung nungguan nu dicekal ieu tunggul keur digegetan ku burit bodas jeung burit hideung. Jadi abdi di dieu asli nyangakeun kana kresana margi maung anjeunna keneh, beurit anjeunna keneh, nu dicekel anjeunna keneh, nu nyekel anjeunna keneh, nu lapar di handap buaya anjeunna keneh. Bade lumpat ka mana? Mung anjeunna nu kagungan dina sagala rupa widang, nu kagungan sagala urusan, moal teu aya anu teu rengse ku anjeunna. Sanajan sakumaha ancaman berat da abdi mah sieun mangawe taroskeun ka para nonoman nu aya di dieu, masyarakat nu aya di kampung di dieu. Ku ayana abdi mingpin barudak boh tarang karuna boh itu sinareng ieu majengna ekonomi di kampung ieu teh sieun abdi teh ngeureuyeuh nikreuh ngabejaan kieu carana kieu carana dikawit koperasi tug dugi ka tek-tek bengek. Ayeuna teh alhamdulillah berhasil dugi ka lingkungan hidup teh sieun tina kebersihan abdi teh ngagaduhan cita-cita hoyong sasarengan sareng masyarakat anu berbasis religius, kultural, sareng wawasan lingkungan, ekonomi na majeng. Ah pokona mah ngarojat teh dina sagala rupa widang ulah katinggaleun-tinggaleuun teuing ku negara deungeun. Margi ninggal kaayaan sumber daya alam anu sakieu beungharna. Kitu kula nanging maklum tuduh anu ngewa pajar abdi ngaku raja. Kitu eta mah fitnah Syaragan ayeuna bade kapangaruhan pajar abdi ngaku raja nya eta mah nyangakeun kana kersana da ceuk kudrat irodat anjeunna abdi kudu kieu meureun langkung sae mungguh anjeunna mah. Abdi nyingkahkeun ka sieun, abdi nyingkahkeun ka reuwas atanapi nuturkeun ka sieun, nuturkeun ka reuwas pasti abdi lumpat. Moal mangga teh teuing da teu dipaehan ku agan ge bakal paeh. Nanging ai parantos ngantunkeun jasa maka nagara sareng ka bangsa teu panasaran abdi teh sieun. Lain seuri anak dek dipaehan teh heug belaan kayaknya. Hade goreng ge anak paribasa geuning aya nu leuwih berat batan taneuh. Naon jang setum. Si goblok. Ai nu leuwih berat batan taneuh teh kanyaah bapak jeung indung kanu jadi anakna. Sia teh ai nu leuwih loba batan jukut hawa nafsu. Ayang aya nu leuwih gancang batan angin jet. Ah nah sia teh. Menta dihartikeun mau maneh nu dirihakan mau tunggul anu dipuntangan beurit bodas beurit hideung teh naon sia da kagegetan abdi sanajan abdi muntang dina tunggul oge da puguh abdi teh kahakan ku beurang jeung ku peuting angere bade maot. Ancaman maot mah pan di ditu di dieu aya paribasa jelema cenah sieun katabrak mobil mung ulin ka kota mending ulin ka leuweung teu nyaho di leuweung ge aya orai hejo tetepe bakal maot. Nanging paniatan agan bilih bilih jadi dosa ka agan naon alasan pangnamaehan abdi bilih ieu mah margi dina hukum kisos upami agan maehan batur pasti agan bakal aya nu maehan deui. Geuning loba sia nu maehan batur loba nu teu kapanggih saur saha saur saha teh agan. Sabab wong tua gawe wiwitan wong enom dharma lakoni sing saha kolot anu nyieun kagorengan anak incu agan anu bakal engkak-engkakan dina jurang katungaraan alatan dosa kolot. Agan maehan batur teu kapanggih susulumputan pan putra agan bakal aya nu maehan agan aya nu maehan batur cing emut agan. Aduh nah ieu teh niat naon agan teh naha niat kapangaruhan ku guru agan dorna cing emut agan guru agan teh jelema. Ai ngaran-ngaran jelema teh tungku tempat kaluluputan tangah tempat kalalepatan samenit ganti sajam robah jangji sore rajin tara kapake isuk bilih eta teh keur nafsu dorna teh keur ngewa ka abdi ngaran-ngaran anu ngewa tong boro pagi jeung jelema napan aya hayamna ngaliwat oge sok ditengor. Jadi keukeuh aing dek maehan mangga penasti kersahyang tumampara ngadak-ngadak Arjuna leuleus lir kapuk kaibunan lir kapas kahujanan. Aduh. Make ilmu naon cucu sia teh? Loh, Bapak. Ilmu naon da teu ngagaduh-gaduh. Diri sasampiran awak sasampayan umur ukur gagaduhan. Nanging naha atuh abdi teh kahayang teh jauh kieu. Cing Pak tulungan abdi teh. Bisi pajar abdi goreng ieu teh lain abdi saha ieu teh Pak tulungan abdi. Tulungan abdi teh Bapak da teu niat-niat acan kikieu teh. Segala rupa pertanyaan, segala rupa eta tebet kajawab wae bari padahal abdi teh teu sakola-kola acan. Naon ieu teh Pak? Laduni. Ho. Si horeng katunggalan cu. Tunggal anjeunna wungkul sagala rupi ge. Yakin sagala rupa ge jadi keur si laing ieu mah cepot tapi anu ngancik di diri si laing sembah kapihatur jisim abdi cing karunya kana kurungan pun anak mangga geura mulih deui we sawios ieu mah urusan jisim abdi. Kakang Semar ulah tulungan kaula leuleus mangga geura mulih geura mulih. Si horeng ieu anu ngancik dina wujud Astra Jingga teh Sang Hyang Tunggal Nur cahya sesekar ningwang cakaya gelang gumilang. Nur cahya sesekar ningwang cahaya gilang gumilang. Kaharti ku sararea ge meureun Arjuna. Semar Cepot Dawala Nalagareng Gatot Kaca. Pangna kajadian alam dunya beuki dieu beuki ruksak teh alatan geus leupas tina kamanunggalan. Geus luar tidak tanggung jawab mararane salaku manusia. Pek mun hayang buru-buru katebus deui ieu kajadian alam dunya, lila deui umurna ieu alam dunya kajaba ti mararaneh geus manunggal dina sagala rupa widang. Kebersamaan euy. Kamanunggalan diutuh. Loh, Lakang Semar kula si horeng geuning si Cepote keur kasurupan kulit waru angan daru sinengul. Aduh, nuhun Kakang Semar hampura Cepot sewang suna kula. Gening bener kanyataanana mah dugi ka hejo ngemploh kaayaan ieu tempat Kang jasa Astra Jingga sanes sasarengan we ieu teh hasil gawe bareng silih asah silih asuh silih asih teh dina sagala rupa widang. Syukur Cepot maneh payus narima tanda penghargaan nyaeta maneh payus narima layang pangajen ti pamarentah nagara.